sobar ganjaranna adalah surga wa syahrul muasad. Syahrul muasad rezeki jeung bulan ditambah-tambah rezeki ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lain lalagaan bulan Ramadan. Mana deui man fattara fihi shaiman kana maghfiratan li dzunubihi. Saha jelema anu mere pangbukaan kanu puasa. Jelema mere pangbukaan ka jelema anu puasa kana maghfiratan li dzunubihi eta beberean jang buka puasa sarua jeung hampura dosa. Maghfirah teh wah luar biasa lobana lain lalang mantap kabita jasa. Sahabatnya kabita jasa ya Rasulullah atuh kami ge ayang beberean teh kami pantu boga teh Kangjeng Nabi walau bisiki tamratin. Ku gede-gedena ganjaran mere pangbukaan eta mun hayang-hayang amat mah ieu ganjaran lain lalagaan ganjaran maghfirah ieu dizulubi. Ta eta teh mere sebun urang boga korma dua beulahkeun sabelah jang batur nu teu bogaeun sabelah jang maneh. Mun boga dua siring hiji. Mun boga lima siring 2,5. Lamun urang boga 1 kilo siring 1/2 kilo. Ieu mah loba jasa bogana beulikeun. Beulikeun. Masya Allah, ieu mere pangbukaan teh ya, lain leutik-leutik ganjaran. Aduh. Urang mah diomong kitu teh tah diomong kitu. Asana loba nu mere ieu ku. Jadi pikiran teh lain hayang mere tolol. Emang ngeres ka bagi mah. Pikiran teh kudu lah hayang mere ayeuna mah lain asana ieu loba nu mere ieu. Bangsa Kiai Golkar memang tarolol. Ulah gitu kudu da urang aing ieu biar usaha aing hayang mere Masya Allah. Kitulah jeung deui di samping kana magfiratan li dzunubihi wa isqaraqabatin minan nar jeung ngamerdekakeun raqabah tina neraka. Jadi pembebasan neraka. Urang mere sedekah, mere pangbukaan kanu puasa Ramadan di samping diampura dosa, dibebaskeun deui tina neraka. Alhamdulillahirabbil. Jeung deui kaistimewaana wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi ayyin qasam min ajrihi syai'un. Dibere ganjaran sakumaha gara-gara nu puasa. Urang lamun mere kadaharan mun mere pembukaan kanu puasa, urang dibere ganjaran sakumaha puasana nu dibere ku urang bari teu dikurangan ganjarannya na. Wah, eta mah geus dobel nage dombal da deui geus. Kalkulator hese ngitung. Hese ngitungna kalkulator teh. Urang mah pake kalkulator teh pake ngitung kieu sih urang mah. Lamun urang minjem 100 juta berarti bungana teh berapa? Ceri siam bunga bejakeun. Ayo geran. 100 juta gimana bungana? Mun ngitung kos kitu mah bisa. Tah, hitung kurang be mun ayeuna saurang ku aing dibere, mun duaan ku aing dibere, lamun aya santri 500 dibere, mun 1000 ku aing dibere, fakir miskin ku aing. Geus luar biasa mantak lamun aya jelema barahan jasa di bulan Ramadan, maot moal ngambe-ngambe acan kana kitu silalatu neraka ngambe ge moal. Geus langsung surga bae geus mah. Eta lah keistimewaan bulan Ramadan. Ya, iyalah ceramah Kangjeng Nabi anu pohara. Mentak qalu ya Rasulullah laisa kullu najidu ma naftiru sha'in. Kami tentu boga jang mere pangbukaan qala Rasulullah te Kangjeng Rasulullah yang tillah wa azab. Anfattara sha'iman ala tamratin syurbatin main bazaqatil labanin wa huwa syahrun awal rahmatun wa awsatuhu mutratun wa akhiru aitqun minan nar. Sabogana bae boga baju bikin baju boga kitu hiji korma bikin hiji korma boga salegut cai bikin salegut cai boga ngan saukur saserat susah bikin ieu mah lain lalagaan ulah datang ka teu sedekah di bulan Ramadan lantaran Bismillahirrahmanirrahim. Ima pertanyaan ada orang yang jual motor kreditan yang belum lunas, terus motor itu saya beli cash dengan harga murah dan saya tidak perlu meneruskan gitu
angsuran saja kreditannya. Bagaimana hukumnya? Menurut Islam apakah saya berdosa? Sediklah dosalah beli motor yang belum lunas. Barang yang sudah sah dijual belikan itu diantaranya adalah sudah menjadi milik. Patokannya begitu saja. Barang yang sah dijual adalah milik kita yang sudah jadi milik. Itu sah dijual. Kalau belum menjadi milik, belum sah dijual. Patokannya begitu. Itu yang namanya kreditan. Kalau belum sudah jadi milik atau belum, saya kan tidak tahu. Coba saya mau tanya yang suka kredit. Hah? Tuh nyawan saya tahu. Astagfirullahaladzim. Jadi itu mah tinggal gitu baik. Sesuatu barang satu harus yang bukan najis, kedua milik kita. Kalau belum jadi milik atau bukan milik nggak sah dijual. Kita beli nyolong motor kemudian dijual nggak sah, sebab bukan punya kita. Atau kita nyolong punya orang tua kemudian kita jual, orang tuanya belum tahu. Tetap gak boleh, kecuali begitu udah dijual orang tuanya meninggal, baru kan pindah jadi milik kita, boleh gitu. Jadi kalau belum jadi milik nggak sah. Saya mau tanya, itu motor yang masih dikredit kemudian belum lunas misalnya baru 50%, itu sudah jadi milik apa belum? Nah, berarti dijualnya itu sih ada hukuman dah. Tinggal gitu baiknya. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kecuali lamun dijualna ayeuna kanu bogana deui. Urang dipaling motor abah, aju dijual ke abah urang teu nyaun abah urang. Geus beres bebeja bah. Eta mah motor nu abah, kukula dipaling aju dijual ke abah. Sial sia. Teu naon teu kos kitu. Jadi nu abah ieu ka batur mah tetep teu bisa. Teu mah hitung-hitung minta duit teh baru ka abah. Tara sarua jeung kieu kotok gede amatnya. Kotok bagus amat, gede amat ye. Sapoe, 2 poe, 3 poe ditewak we, dipencit. Set pencit, beres dipencit, terus digodog, disayur, haju dihudangkeun boggana. Udang. Kunaon dahar ya, dahar. Ayam ya, hes baik. Jahe ieu sia bisa, atuh aing teh. Aing segede aro lo ngomong. Dahar. Pohara nyana daharna tuh. Luar biasa. Beres, benar ngarokok dan lain sebagainya. Uplek. Isuk-isuk menang teh kotok aing sasada. Biasa songkok korongok eueuh ieu mah ya. Mana ieu? Isukna eueuh deui je. Ceuk ada kotok aing geus 2 poe sasada ka mana nya ieu? Ka mana barang deteangan kapangi buluna ja ieu. Teangan ku jana bari marah teh eta bari marah. Sial jasa ieu jelema sok teangan tanyakeun ka babaturanna. Heri. Lantas sama maling kotok si Heri mah. Kan ieu sia maling kotoknya. Kotok saha? Eta kotok aing anu sok sasada teh. Ye, aya eta nu dipencit tu di harku mamang. Ai kitu eta. Heuh.
eta teh anu jadi masalah wajib ngaganti tah henteu tanu mencitna sebab nu ngadaharna nyana eta kanu kos kitu pan agama mata ieu mah tina bab penjualan ieu mah bab dahareun ta eta kos kitu teh eta teu wajib ganti tah wajib dah ngan wajib ganti nama nu di dahar kunya namanya milu deh sarua lamun nyana ngadahar ping-ping na doang harga ping-ping na sabaraha duit itu melolobana kunya nanya asa ngeunaheun pan hudang hees atuh derak-derak bae ka hulu-huluna kunyana eta kos kitu cek dina asbah wan nazair idza jama'a sabab wal gurur wal mubasyarah kudimal mubasyarah di mana-mana kumpul sabab tipuan jeung mubasyarah kudimal mubasyarah walakin mubasyarah di mana-mana kumpul sabab dahar nang mencit kotok sabab dipencit gurur nipu nuncit sugan teh mah nu batur horeng nu nyana katipu nyana wal mubasyarah nyana nu ngadaharna kudimal mubasyarah lakeun mubasyarah oh masalah ngan mun nyana milu ngadahar naon ta eta hargakeun ye cek ieu teh pan aing mah ngadahar teh kitu sabelah deui aing ping-ping ajo itu babaturan aing Ki Umar ping-ping sabelah deui ta eta aing mah wajib ganti ku sia ping-ping nu hiji sia hiji aing sabelah mah mun didahar ku aing ieu teh mah sabar deui tetep ping-ping atuh aing minta ridona teu bisa aing mah teu bisa minta ridona sabar deui tetep ping-ping geus aing mah sabelah 500.000 pan mahal amat sia ping-ping hiji potokna sasadana melung itu tata adu harga nggak sulah loba omong temen tari dona bae ya tuh darah ge lolobana ku sia ieu geus atuh geus masalah geus lah padahal di jero hatena kotok sia dihajar sia ku aing main hajar-hajaran tunduna teh mah keur carita teh eta mah hayam dipencit dibikeun kanu bogana eta kos kitu ari ieu mah motor meunang ngagasap dijual teh sah motor meunang maling dijual teh sah mentek pamalingan mah ambay-ambayan bari loba deui pamalingan ye singade tidak singade ge atuh emang Allah nyieun neraka ieu meureun lamun nyana teu maling atuh neraka sepi atuh jang nyana bae geus sia neraka meureun entah ngan tetep bae urang butuh ka motor butuh ka kendaraan hati-hati adapun urang geus hati-hati atuh nyangakeun sadaya-daya ka Allah eta mah geus kitu ambalaya unggal poe anu laporan leungit motor sekitar Kabupaten Tangerang pohara jasa bahkan mobil ge geus loba jasa itulah meureun di negara anu zalim lamun bebejanya na ka polisi seuri polisi ge seuri polisi seuri lo cara aing menangani nu maling pugu aing nya maling melulu cak polisi ngan aing mah maling na make tanda tangan korupsi ngaranna beda ngaran doang laporan ka bupati Pak waduh saya kemalingan paling apa maling mobil kemalingan mobil hilang mobil iya sia maka karak mobil aing mah maling lu bener laporan kasa coba kuari urang nu mantak ambalaya teu beunang-beunang pamalingan cek ulah ge beda jeung zaman kula keur leutik momen kapalingan di kampung Picung Nihtir di Picung jadi desa teh aya tongtrong Pak tongtrong asal geus kos kitu beta tongtrong tihtir ngaranna tuh atuh ka dieu langsung cilongok nongtrong kagelam gembor kabeh terus ke belah ditu sadesa nongtrong kabeh deuk lompat ka mana coba pemalingan
Ndek lumpat ke mana pemalingan? Lumpat ka ditu geus aya nu ngajaga lumpat beunang bae teh pemalingan teh beunang bae. Antaran kompak antara polisi, antara desa, kepala desa jeung masyarakatna. Eueuh nu teu beunang kabeh ge. Tihtir ta zaman baheula ngaranna. Jadi zaman baheula mah ku tihtir bae beunang, ku ari ku HP teu beunang. Ku HP geus teu beunang. SMS ku polisi. Nomor sekian ke baturna. Udahlah kalau ada lolosin aja. Emang kenapa? Udah bayar dia, tenang. Gitu. Sudah manu kapalingan we didatangan deui kapalingan ongkoh laporan mayar ongkoh unggal poe didatangan jang bensin neangan blon teh coba. Terus gitu tadi negara orang negara tercinta Ibu Pertiwi Indonesia ternyata di jero nama kronis brok aya kadenge nu maling beunang ku polisi aya ge nu beunang teh lain ku polisi beunang di pengkolan lah bebeja ka polisi mah eta mah teu bebeja ge geus da geus beunang ieu mah ditangani ka karaksan geus beunang jadi polisi gawe naon eta sebenarnya kos tapi lain di Indonesia mah di Vietnam kos kitu teh polisi di Vietnam mah ya Allah teh tak cerita dah kos itu jadi mah urusan kredit mah kos kitu nya. Kedua, apakah ada alasan yang membolehkan melakukan sholawatan? Saya nulisnya nu bener atuh. Nulisna ulah pidokterin malulu ya. Sholawatan setelah azan di masjid. Padahal di masjid itu ada yang sedang sholat sunnah. Masalahnya untuk di Ustaz di kampung saya bilang sholawatan tujuannya untuk memanggil orang supaya pergi ke masjid. Mohon penjelasannya, terima kasih. Tiga raksa baca sholawatan setelah azan tidak ada instruksi. Tidak ada instruksi harus baca sholawatan, cukup jang nambahi jelema ku azan. Jadi kalau ada orang yang sedang sholat kemudian kita baca sholawatan mengganggu sholat, haram baca sholawat. Baca Quran, baca sholawat haram. Di masjid azan sudah didengungkan, ada yang sholat sunnah rawatib, kemudian baca sholawatannya kenceng embat. Kita ngaganggu kan ukir sholat, maca sholawatna haram min jihatil waswasah ngaganggu, taswis ngaganggu, tak haram sama maca sholawat. Tina jihad ngaganggu na lain jihad maca sholawatna. Mun maca salatna lalaunan mun teu haram. Bu cenah puguh mau ngabejaan atuh lalaunan moal kadenge. Cukup ngabejaan teh ku azan geus datang bae alhamdulillah, teu datang geus ulah maca sholawat kecuali usaha. Kecuali usaha sebab aya jelema nu keur salat mah geus pas masjid eta wudi'a lis salat. Masjid eta dipersiapkeun jang salat lain jang maca sholawat. Jadi ketika nu salat aya tepatnya nama tah di tempat nak maca sholawat lain pada tempat nak eleh tah maca sholawat sebab masjid mah jang salat. Adapun daratang teu daratang teh lain urusan imam, urusan makmum teu meunang ganjaran. Atuh ustad mah ayo bae deuk salat bersalat bae. Lamun hayang ustadna kudu ngomong dulur asal geus azan atuh gegeraan ulah datang ka aju maca sholawat ieu ngaganggu ka batur. Itu kecuali babarengan geus beres salat teh model di pondok pesantren baheula geus beres salat sunah aju nu ngadaguan kiai nalila sholawatan si santri geus eueuh nu salat
geus salat sunah ieu babarengan maca shalawat ayo maca shalawat babarengan teu naon teh kuabehan eueuh salat aya bae santri saurang salat eureun ulah maca shalawat beres jana geus eureun dah salat geus eureun shalawatan deui terus kitu kasimpulanana maca naon bae di masjid ketika aya nu salat ngaganggu ka nu salat haram babacaanana geus kitu caritana nya geus ulah maca shalawat empat azan bae asal geus azan eta ngaranna ngagerokeun batu geus kitu nya di akhir zaman mantak kurang ngeri antara eta tadi jual beli geus make duit bank ka warung make duit bank duit riba kemudian atuh jual beli motor ge atuh asal geus eueuh BPKB-an becan mutlak berarti milik urang ja BPKB-na ditahan keneh di bank atau di showroom lantaran can lunas eta berarti can mutlak jadi milik can sah dijual mentak disebut lagi lain dijual oper kredit kan oh bener kan ngaranna ge lain dijual oper kreditnya nya gitu bebe jaga jual oper kredit si ada yang neruskeun ieu kreditan aing emang kunaon ieu atuh aing geus teu kabayar ku sia hok ta satauneun deui aing geus kredit 2 tahun tinggal 1 tahunan deui tah kasia tah ku aing dioper kreditan bayar nu geus tinggal duncan tanggung jawab sia kos kitu teh atawa kieu aing ieu deuk dikredit ye ngan aing geus teu eueuh jang kreditna geus bae dioperkeun ka sia sakaligus kasasana tetep aing tanggung jawab nu ngreditna mah nu penting ieu kuari duitan bae heula sakitu tetep teu bisa lantaran encan mutlak jadi miliknya na tuh jual beli mancan bisa teh jual beli macan jadi mutlak milik encan tuh kos gitu masyaallah naon bae guari mah eueuh anu henteu dikredit-kreditkeun naon bae eueuh nu henteu make riba ka haji-haji guari mah riba 2 akad sekaligus di hiji perkara ya eta tabungan haji urang nginjem duit 20 sekian juta 20 juta misalnya kemudian disetorkeun deui ka dinya nginjem di dinya nyetorkeun ka dinya 2 akad nginjem jeung akad haji tah eta teh haram hukum ih atuh deui kumaha tah geus kitu bae tah mah ajin kumaha ge coba ge dibongkar coba ge okos kieu tah mah zaman cabe teh sia ludag lidung bae emang teu melak cabe atuh melak naon atuh endeuh kana atuh penuh modalna tah ku aing sia di modalan ai butuh modal mah nya ngan engke sia ngajualna kudu ka aing 2 akad hiji akad ngamodalan nginjemkeun 2 ngakadkeun sia ngajual teu meunang ka sasa kudu ka aing bae haram teh ku situ riba cek nginjemkeun ngamodalan bae geus ulah jeung make ngajual sia kudu ka aing lamun henteu awas tah make awas sia tah diancam segala rupa eta kos karari itu tah atuh endek nginjemkeun manginjemkeun bae adapun ngajual bebaskeun kudu kieu aing mah tah sakadar ngamodalan bae ka sia jakarunya sia teu boga modal adapun ngajual deuk ka sasage kumaha sia bae bener ieu mang heuh tuh aing teh emang kakara ku auh jeung sia geus atuh bener cabe diala ngajual ka batur sial meureun teh budak ini mah modalan aing kuron ngajual ka batur ka hayang mah ka aing di batur sabaraha ke ku aing geus sabaraha pan kos kitu tah pan kos kitu eta huluna tah ngomong bener ge aing mah ridho bae ngajual mah sia ka saha bae tapi pan di dagoan bae awas ya gara kaos awas ya ulah kos kitu sia geus dijual geus ka mana ka anu sabar duit saanu geus aya geus dijual mah geus atuh si mah pokona mah aing mah ari tang nginjemkeun gara bayar ka dieu teu ka utangkeun gara bayar tah eta kakarak mantep tah
keur zaman kula leutik keneh tukang bos-bos cabe teh kan karar itu eta gara tobatan besi kaburu paeh kayak keneh ya bos-bos cabe teh marilu keneh ngaji ku ari marilu kula ge nyaho hulu-hulu nanya ho gara dararobat masyaallah ya Allah ya Rabbi urang teh geus didominasi ku Yahudi geus paperpolitikan geus teu make Al-Qur'an perekonomian teu make Al-Qur'an padahal mayoritas di Indonesia adalah Islam saya nu bakal doraka eta DPR na tidak menciptakan hukum Islam secara kondusif hiji dua atuh hayu ajukeun ya eta mah kumaha urang tama di DPR mata diolah coba ayo ku legislatif jata mangarana ge toser ke bikin ku ari ka pemerintah nah engke ku pemerintah dilaksanakan sebagai eksekutifna jadi ieu mah persekongkolan antara legislatif yudikatif dan eksekutif persekongkolan berjamaah masuk ke neraka jahanam. Alhamdulillahirabbil siapa bangun haranges itu atuh tarolah untuk merubah negara manggis janang leluhur urang jabah heula ge aya ulamaan Bung Karno teh Bung Karno ieu babarengan jeung kiai baheula ngamerdekakeun negara sok geura di Jawa Timur lebih erat jeung kiai, Jawa Tengah lebih erat jeung kiai, Jawa Barat lebih erat jeung kiai. Sedengkeun eta pan eta kiai ge lu babarengan jeung Bung Karno teh pan karuhun-karuhun urang. Kok geura di Padangna jeung kiai, sok di Sulawesina jeung tokoh-tokoh Islam. Jeung tokoh-tokoh agama ieu ngamerdekakeun Indonesia teh lain lalawara, ngantak jana musyawarah. Tak dimusyawarahkeun hasilna tetep bae demokrasi cuman aya nu dipending Piagam Jakarta ke iraha diterapkeunana masalah geus ja urang nu ngolah tatadina aya legislatif aya yudikatif yang pemutus sangke pelaksanaanana adalah eksekutif pemerintah masalah geus kadieuna aut-autan oh tuh milu terus orang memutlak milu ke Belanda ke Amerika ke Yahudi bertekuk lutut orang di hadapan Amerika itu orang teh disebut pinter bodoh disebut bodoh atuh embung ya kos kieu ngaranna ieu urang sebut pinter bodoh kunaon atuh henteu ngolah sorangan henteu menciptakan negara nu kondusif secara aturan-aturan Al-Qur'anul Karim atau kajen geus pakai demokrasi tapi demokrasi nu rapi ja urang teh mah dipasrahkeun ka rakyatna rakyat geus memasrahkeun ka DPR eta DPR teh nang milih urang aya akur jeung teu akur bebeja ka DPR teu akur yeuh toel DPR akur yeuh toel DPR kuduna mah konkos kitu di negara demokrasi teh abeh nyambung antara pemerintah jeung rakyat. Kuari mah asal neuk pemilihan mere duit kos nu nyambung baik DPR maupun pemerintah de calon bupati datang ke rakyat merean dicatet beatna sabaraha ke geus jadi bupatina dicatet aing kudu mah meunangna 5 lipat daripada kitu modal jadi itu mah lain deuk urusan rakyat dagang ngaranna. Jadi ilmu perdagangan dia dipakai di ilmu pemerintahan. Watuh datang ke iraha beresna negara. Mal bisa lantaran atuh ai negara majalbul masolih. Kitu mugedamun ala daril mafasid eta adalah patokanana. Mantak engke kadituna manutun bil maslahat. Urusan-urusan rakyat manutun bil maslahat geus kumaha kamaslahatan kamaslahatan kos gitulah kaidah urang kumaha urang dibere kaidah tinggal urangna nu ngalaksanakeunana masyaallah jaku babari teh
Iya mah dihesekeun teh dihesekeun ku nyana dek maling kumaha carana yang ulah kanyahoan. Sakitu doang urusanana tah. Ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah lamun ku urang diperhatikeun makin ka dieu makin bokbrok makin ka dieu makin bokbrok. Eureun-eureun urang terus turai diriweuhkeun ku urusan pil-pilan. Pilkades. Riweuh masyarakat datang ka gontok-gontokan hasilna kos kitu bae. Nah, kemudian kayak ayeuna pilkada, walah luar biasa. Itu beakna sabala miliar teh meuli kendaraan bae oge hasilna beuki para pilgub kitu kene. Engke sakedeng de pilpres teureun-eureun terus bae mantap cek kiai anu beuki mah waduh hadza min fadli rabbi bolon teh coba. Iya dibereku itu dibereku kabeh alhamdulillah tadina teu boga sekupi jadi boga tadina teu boga apansa jadi boga tadina teu kapager imah jadi kapager dapur kegedean mobilan dan lain sebagainya emang nangan sakitu urusan hirup teh leutik amat sih mulia jeung agama dijual kaban mobil. Ya Allah ya Rabbi engke di akhirat sia teh dikiaikeun lantaran dititipan ilmu ku aing pake naon teh ilmu titipan aing ku sia pake Avanza Zabania Abuya seret ya oh budaknya Abuya jadi seret ajupan kadeuleu ku murida itu abuya urang diseret ya Allah deuk dikabalakeun teh buya sia buya-buya aing kana neraka sia buya-buyaan bae isin jasa eta Gusti Allah eling coba ka eta ka alam eta bakal ngerenyed moal hayang narima duit ti bupati atawa ti calon kecuali gede Inggris jasa Inggris mun eueuh paeh onam hirup teh atawa aya paeh tapi henteu diproses teu kuku bage mangga bae beuki dititipan ilmu beuki gede tanggung jawabna ke di hadapan Allah rakyat onam nya nama artina aja teu boga ilmu dibere cokot ya kana neraka mah kana neraka tetep janya ge nyarahun bahwa eta teh duit teh teu halal sebenarnya nyahoun nya ge nyahoun hasil ngaji mantap cak nu bodoh ulang ngaji sakalian bodoh kabeh nu haraman Masyaallah karim dunya kayak gara-gara nu nanya ya jual kredit kos kitu pantas para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah alhamdulillahirabbil alamin dina sahih urang masih keneh dipaparina nikmat sehat nikmat afiat leuwih nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman nikmat Islam nuku nikmat etalah urang dina sahih bisa kumpul di majelis ieu kalawan niat anu sami yakni urang ngayakeun penutupan pangaosan dina tahun 2011 atau 1432. Mudah-mudahan orang kabehan diberi sehat ku Gusti Allah, diberi gagah ku Gusti Allah dina ngalaksanakeun ibadah puasa khususna ibadah tarawehna tur ibadah-ibadah nu lainna sehingga orang menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Ieu hiji bab rek nerangkeun puasa. Padahal mah geus teu diterangkeun geus apa.
unggal poe aya nu puasa bae, aya nu per Senin Kemis, aya nu awal tengah jeung akhir, aya nu dina bulan Mulud bae ngumbah keris aya puasa. Bulan Rajab komo di bulan Ramadan mah urang mah ieu mah ngeling-eling bae. Nu can apal supaya apal, nu geus apal supaya tambah apal. Sangkan ibadah urang mantep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puasa teh cek sakadar lugotna al imsak, imsak teh nahan. Asal orang nahan tina sagala rupa neker cek bahasa Arab, cek bahasa Jawa. Eta teh ngaranna puasa. Lain teu dahar teu nginum ti jima beurang, peuting ge, teu ka mamana ge, teu dagang ge, eta ngaranna saum imsak. Asal nahan tina sagala rupa naon bae eta ngaranna saum cek lugot teh bahasa. Urang mah teu rek nyaritakeun bahasa Arab lantaran bahasana kabeh rata-rata Sunda. Cikupa, Belaraja, Pasar Kemis, bari Sunda nage istimewa. Sunda nu panglemes-lemesna di dunia. Sunda bagus, Bandung mah eleh ku urang Cikupa. Cikupa mah ngomong duaan ge kadengean ku 100-an. Aya di Bandung mah ngomong 100-an ge teu kadengean. Ku duaan ge tibalik. Jadi cowong urang Cikupa. Teu kudu make sapeker. Jeung bahasana hampir sarua jeung urang Cibeo. Jeung Baduy make sia aing. Aya di Pasar Kemis mapan abdi. Kuring paling hebat, paling kasar lagi. Aya di Cikupa mah. Ka mana sia? Aing tungguan ngising heula jorok. Tapi sakitu ge bagus kena dibandingkeun jeung urang Rawa Kidal. Rawa Kidal ngopo arang marari hujan ulu kutur. Teka artieun urang Bandung naon sia eta cenah kitu amat. Geus kitu bae tama dibagi-bagi ku Gusti Allah. Masyaallah ilunan dur di ewe lurah teu jero-jero aja. Asal alikad ngadengnya. Tapi di dieu merek nyaritakeun puasa cek sara. Puasa cek sarana ibaratun anil imsaki anil ukli wa syurbi wa jima'i fi waqatin makhsusin wa huwa min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi ma'an niyati. Hiji ibaratin nahan dahar, nahan minum, nahan jima' dina waktu nu ditengtukeun mimiti na muncul fajar waktu teh tepi ka surup panon poe disertai ku niat ti peuting. Eta ngaranna puasa ceuk syarat. Ti peuting niat puasa kagambar bahwa puasa teh turun dahar, nahan dahar, jadi teu dahar teu nginum teu jima, tinimiti surup panon poe nepikeun ka tinimiti muncul fajar tepikeun ka surup panon poe nu kitu ngaranna puasa. Aya nu teu dahar teu nginum teu jima ge tapi teu niat lain puasa.
Aya teu dahar teu minum tapi gering di rumah sakit lain puasa sarua bae. Aya teu niat pentingna teu dahar teu minum teu jima emang eueuh dahareun eueuh inumeun. Eta ge lain puasa kene. Ieu mah puasa cek sara mun carita sara berarti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala secara hakikat secara majazina junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu di mana Allah nerangkeun puasa di Quran. Mana ayatna ye tadi dibaca. Ya ayyuhalladzina amanu Gusti Allah menyeru ka'alladzina amanu yakni jalma-jalma nu iman. Alladzina isim mausul amanu silah wal mausul ma'silati fi quwwatil mustaq sarua jeung al mukminun. Digerokeun ku Gusti Allah, diseru ku Gusti Allah, dititah. Wahai jelema nu ariman, rek lalaki rek awewe di mana bae ayana satungtung hirup keneh, kutiba alaikumus syiyam, dipardukeun ka marana kabeh puasa. Jadi seruan Allah teh ka alladzina amanu, Yahudi teh diseru ku Gusti Allah jata manggeus pisuluh neraka. Nasrani, Kristen, Katolik, Protestan teh dititah ku Gusti Allah tama bakal jadi panghurung neraka jahanam. Budak Konghucu Hindu teh dititah puasa ku Gusti Allah. Lengkap doang tama hirup ge. Moal kebal ku aing dibebas-bebaskeun jeung Gusti Allah aing geus jadiakeun neraka 7 neraka teh tah jeung ti eta. Buku aing dititah mah di mana bae ayana jelema nu iman ka aing, iman ka Rasul aing. Iyalah urang kabeh anu khususna umumna di mana bae dulur urang mukminin mukminat sadunya. Diseru ku Gusti Allah titah ngalaksanakeun. Alhamdulillahirabbil besi aya nu ngahiri urang Cikupa misalna pan urang dititah puasa ai umat nu baheula henteu kitu aya anu ngahiri emang hirian urang Cikupa kakana dibere duit 100.000 adina 50 adina ngasah pedang ngahiri dire sama dibere kene ieu mah pugung geus dijodoh-jodoh ngajodohna nang Gusti Allah kakana boga pamajikanna rada jore adina boga pamajikan rada gelis ngahiri dek dibunuh tarolol orang Cikupa eta urang gitu-gitu teh saya ge urang dititah puasa besi aya nu ngahiri cek Gusti Allah disinonimkeun kama kutiba alal ladzina min qablikum sakumaha dipardukeunna puasa ka umat nu maraneh kabeh ka memeh maraneh kabeh umat memeh maneh ge sarua dipardu. Umat Kangjeng Nabi Musa aya puasa, umat Kangjeng Nabi Isa aya puasa, umat Kangjeng Nabi Ibrahim aya ngan beda doang di umat Kangjeng Nabi urang mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa teh sabulan terus kontinu berturut-turut. Umat Kangjeng Nabi Isa mah beda sapoe puasa sapoe henteu sapoe puasa sapoe henteu geus nu sabulan teh 15 poe memehna dititah puasa genep poe. Nah ku urang Kristen ditambahan sabulan Sya'ban nyana puasa bae ditambahan jeung Ramadan eta eueuh nu nitah ti Gusti Allah
Panita nyana doang kahayang nyana supaya dianggap hebat, supaya dianggap nyana teh ahli ibadah. Hayang dibarere duit, hayang disumbang, hayang diagung-agung, hayang dimumule dimuliakeun. Nah ye akhirna dibatalkeun ku Gusti Allah. Puasana ulah pas kitu, kieu bae puasana ye cara puasa urang. Cara puasa anu diturunkan ke Kangjeng Nabi urang sabulan campleng. Itulah bunga jasaran ku Gusti Allah kita puasa di jero bulan Ramadan. Sebab Kangjeng Nabi syahrul Ramadan syahrun kataballahu alaikum syiyam. Bulan Ramadan eta bulan nu ku Gusti Allah dipardukeun puasa. Disunahkan qiyamul lail numantak faman shamahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi kayawma waladatu ummu. Sajelema nu puasa di bulan Ramadan pentingna qiyamul lail tarawih motifna imanan wa ihtisaban percaya penuh jeung karena Allah karena makhlukna maka eta jelema nu ngalaksanakeun puasa jeung tarawihna kharaja min dzunubihi kaluar ti dosana bersih eueuh dosaan percis kos kakarak dilahirkeun ti rahim ibuna. Alhamdulillahirabbil mudah-mudahan urang kabehan dihampura dosa ku Gusti Allah sehingga orang balik ke alam kubur orang bersih tina dosa, orang salamet tina siksa Allah sehingga orang dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi man fariha biduhuli Ramadhan sajelma nu bungah jasa ku asupna bulan Ramadan ku datangna bulan Ramadan arramahullahu jasadahu alan niran maka Allah ngaharamkeun kana jasadna ka neraka. Waduh, bungah doang ku datangna bulan Ramadan haram ka neraka. Bungah doang can puasa can naon. Encan puasa calon bunga doang geus moal ka neraka bae geus. Ngan ai bunga mah pan lain disungut di dieu tah. Di dieu mun ditanya, "Ye kabehan sia bunga dan teh ye asupna bulan Ramadan." Geus dibejaan ku kiaina bunga. Mun ditanya mah, "Naon sebabna nu mantap bunga?" Eta ngabuburit rame. Di Citra Masya Allah bari ngadaguan kebegan jagong antingna gede sabola buukna beureum sabola eta bae taresep jasa aya nu lain kitu aing majalain kitu bunga ya kunaon bunga teh aing mah lain naon bukana doang aduh asana kunaon emang rujak di dieu sirup di dieu kopi di dieu susu hampir aing teu bisa salat maghrib. Eta doang tak iku bunga ya. Aduh, macam-macam aing saurang mah lain, aing mah bunga puasa teh sahur doang sahur. Kunaon ngasana geunah eta sahur teh jadi geunah kan ku emak aing. Jadi eta nikmat jasa sahur aya. Tapi aya nu kieu di Cikupang mah aing bulan puasa lain kunaon naon. Ciloknya heubeurang. Eta bae nganyodo maghrib bae. Ambo pohar aja. Masya Allah, macam-macam jasa jelema bunga kedatangan Ramadan teh macam-macam. Memang lamun encannya mah kajrona Ramadan pasti kitu. Memantak kudunya heula kana jerona kana eusina Ramadan. Aya naon sih? Pasti urang ge bakal bunga.
lamun nyaho keagungan Ramadan, mun nyaho ka kemuliaan Ramadan, mun nyaho kana kagagahan bulan Ramadan, pasti sahabat ge bakal bunga. Ai kitu kumaha Ramadan? Ramadan malain sembarangan. Nomor kahiji tadi dijelaskan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Kagagahan bulan Ramadan bisa ngahapus dosa lu geus jeung encan coba eta. Gagah jasa ka bulan Ramadan. Beberean bulan Ramadan teh gagahna bisa ngahampura dosa lu geus jeung encan. Kakarak wih mantepnya. Urang ge kadatangan jelema teh aya anu bunga ka urang, aya anu biasa-biasa bae ka urang, aya anu sebel kadatangan jelema teh. Aya anu datangna ka urang ngabungah jasa di mana datang sonona luar biasa, ngobrol tepati loba begitu ku urang nanya naon kebutuhan dicumponan ku nanya manehanana bahkan delewian bahkan ngajanggihan di manehanana ieu maka karak sakieu ke bulan hareup mungkin 2 lipat insyaallah mudah-mudahan kula aya milik teh asana ka ditu nama eta dibuktikeun ku nya unggal bulan mere nyana teh dihareupeun imah kieu be ka mananya Pak Haji nu eta teh eta. Tah diarep-arep sebab bunga. Aya nu biasa-biasa bae datangna ka dinya aya habar mah bunga mere mati lo. Beres tadi. Aya nu ka dinya dengan moal ceurik doang. Moal ceurik ka dinya teh. Kunaon? Penta tuluy jakenan. Anak geus asup sakola kurang duit 2 juta. Nu kamari ge can dibayar. Ya kuaring minta tulung deui bae. Tah eta mah lamun deuk datang deui teh bebeja ka pamajikan, bebeja ka haji eueuh kitu. Eta teh tamu teh macem-macem. Ieu keur carita jelema nu teu ikhlas. Datangna bulan ge sarua bae tah kos kitu teh. Lamun bawahan kadatangan atasan bunga lantaran atasan biasana sok barabere. Tapi baheula nu kuari mah lain, justru atasan teh neken ka bawahan, bolon kuari mah. Baheula mah mun deuk kadatangan timpro teh bunga, tapi kuari mah mun deuk kadatangan timpro teh sebel lantaran timprona nyundatan malulu. Eta di ditu di Malaysia. Menang niru di Indonesia eta ge sarua. Baheula mah deuk kadatangan bupati teh bunga lantaran bupatihna nyumbang, bupatihna tah jang anuna. Kuari mah bupati geus telepon ka camat kondisikan saya mau datang goblok teh tah bupati. Eta di Lampung tah mau kos itu. Menang niru di dieu di Jakarta. Jadi kos karar itu kuari mah tah. Baheula mah lamun di sakolahan deuk datang penilik, wah eta guru bunga kabeh, budak bunga kabeh lantaran deuk dibere ilmu, deuk dibere penerangan, tur manehanana nyaritakeun aya kelebihan dana di atas jang guru. Kuari mah penilik datang ka sakolahan nya menta dikondisikeun tolol di goblok. Eta di ditu di Jogja teh mah. Sakolana di Jogja tuh di dieu ge diteruskeun karari itu. Nariruna Yahudi bae kabeh. Jadi teu bunga, budak guru kadatangan penilik emang bunga henteu, merengket. Mirisan. Tungtungna manu ditekeun orok kondisikan buat atasan kita. Jadi karari itu eta. Seuri heueuh beureun tah ka jeung kumaha teh. Guru tanu dari guru ka jeung tetep cali berlain deui. Nu beres. Mudah-mudahan ku aya pangajian ieu jadi beres. Bawahan jeung atasan beres, rakyatna jeung pejabatna beres, muridna jeung guruna beres. Kuari mah boro-boro deuk kadatangan bupati atau atasan. Boro-boro deuk kadatangan timpro, boro-boro deuk kadatangan penilik, ya bawahan teh. Sangkilang murid deuk kadatangan guru nirisan. Murid deuk kadatangan guru nirisan. Emang kuna urut bulan kamari ge guru ka dieu aing kotok can kabayar. Kuari deuk datang deuk embe asana ieu. Guru begitu teh. Eta kiai eta. Bangsa kiai Golkar biasana guru teh. Masya Allah, hese biasa anu kurang datang teh jelema bunga.
Cobalah mengkadatangan ku kiai berbunga jasa emang gonon gitu. Nyana mau berkah tata dina aing keur memeh datang mah dagang teu maju barang kadatangan nyana mejejes darah. Tambah lebay bodalna diangkut ka abah punya. Saya teu bunga takut itu. Hei teh guru bae geus salah guru ngaji bae geus salah kiai bae geus salah komo atuh ka ditu nang sangat didik ya di Indonesia sehingga dekadatangan kiai bae ge teu bungah luar biasa. Ndek ngundang mubalek bae masih perhitungan gina sabar duitnya. Kok gitu sih? Itu deh kumaha ilalakona kok bisa jadi kieu gara-gara bintang film milu jadi dai. Gara-gara musikus jadi dai. Anu nyana mah memang fokus kadinya lain dek dakwah aju kiaina deui ka bawah. Tungtung nama ambalayah kabeh. Teu bunga kapanggih jeung kiai, kapanggih jeung guru ngaji teu bunga lantaran nyana sarua jeung preman di sisi jalan. Di pengkolan ojek di Pasar Baru Tangerang. Naon bedana? Ngadieu mah preman bersorban. Lamun di itu PNS mah preman berdasi, lamun nanti itu mah geus puguh preman bergelang bahar. Jadi gua emang gila lakon jadi preman kabeh. Mudah-mudahan orang kabehan jadi preman Allah, berani maju demi Allah, berani berkorban demi Allah. Kajian orang jadi preman Allah Subhanahu. Atributna bebas. Dekumaha bae. Gagah Ramadan. Ku gagahna bulan Ramadan urang bunga. Sebab kahiji bisa ngaleungitkeun dosa-dosa urang nu enggeus jeung nu memeh. Masyaallah cak urang pohara amat eta bulan Ramadan teh. Nomor kedua, Ramadan eta bisa supidati sayatin setan bisa dibelenggu ku Ramadan. Bisa dirantai ku Ramadan deh. Ku kagagahana bulan Ramadan setan-setan jeung jin teh dirantai ku bulan Ramadan. Saha nu bisa ngarantai ka setan? Ka anak urang teu bisa ngarantai. Nazarudin ge teu bisa dirantai. Para resejasa senturi teu bisa dirantai sebab acak-acakan ka dituna. Ieu mah jurig dirantai ku Ramadan. Mudah-mudahan Nazarudin beunang dirantai ku Ramadan. Bangun greget cenah. Boleh disebut-sebut sebab sama terus ka istana jurusanana. Antepkeun we lanan. Aduh, masyaallah di urang sabaraha ranteun ngomongnya. Rantena apa tuh bisa dirantai sih? Mun bener-bener jangan rantena bebeja ke kula siap kula pangodokan aya kene tukang nyeun rantai di pangodokan nang neng nong teu nyahoeun ya setan teh dirantai ku bulan Ramadan ku kagagahan jeung ku keagungan Ramadan setan dirantai masyaallah geus asal asup ke bulan Ramadan urang geus moal babarengan deui jeung setan kecuali jelemana nu ngahiji jeung setan. Lain deui eta mah. Dak para ulama ngajelaskeun hadis eta nafsiran eta rami. Dipertanyakeun ku ulama di zaman sahabat kene, pan setan dirantai. Pan atuh di bulan puasa nu bobogohan terus bae. Nu ngabuburit make celana pendek eta aing mah resep ngabuburit kapuri teh eta doang tah loba urang rajeg teu make celana panjang insyaallah resep cenah aing pan eta setan tang gitu ngaranna teh dipertanyakeun kunaon eta oh ieu setan teh nu dirantai mah nu marodah jin jeung setan raja-raja nah adapun anak buahna malah satir anak buahna mah ceknya diantepkeun bae lana bebaskeun anak buahna mah so masalah lamun rajana dirantai bener-bener nu ditengkel kayu nu di naon guha dirantai anu di laut di batu anu ditengkel caringin roboh tangkal caringinna dirantai macem-macem
Aya anak buah nama teh sabaraha ieu cakeun teh diantepkeun berkeliaran ngan nyanang geus teu bisa karajaana mah aya nu kitu nyaritakeun aya anu setan dirante teh lamun urangna puasa na rapih jeung bener nyana teu bisa ngagoda ka urang mun urang puasana sesuai syarat jeung rukunna setan teu bisa ngagoda ka urang sehingga puasa urang mulus ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam penafsiranana. Gagah bulan Ramadan teh lain letik-letik bulan lantaran kagagahanana bisa ngahampura dosa samemehna jeung sanggeusna. Bisa kitu sukidatis sayatin wa marwatul jin kagagahan Ramadan selanjutnya naon deui bulikat abwabun nar lawang neraka langsung ditutup dengan agungna bulan Ramadan eueus nu bakal ka neraka tutup lawang neraka gagahna bulan Ramadan teh bisa nutup lawang neraka bahkan wa futihat abwabul jannah lawang surga dipolongo-polongokeun kuari teh geus mulai kuncina geus tinggal brah. Jadi kagagahan bulan Ramadan teh hiji ngahampura dosa memeh jeung dosa. Nomor kadua bisa ngarantai setan jeung jin. Nomor katiluna bisa nutupan neraka. Lawang neraka ditutup kabeh palam yustah minha babun. Hiji lawang acan nu dibuka. Nomor kaopatna putihat ababul jannah. Lawang surga dibuka, dipersilakan untuk orang yang berpuasa masuk surga lewat jalan mana baik. Bahkan aya hiji lawang sumia rayyan babroyan la yadkhuluh moal aya nu bisa asup kana eta lawang ila shaimun kecuali nu pararuasa hungkul. Jelema nu puasa aya lawang khusus ngaranna babur rayyan. Dalam mana bagi silakan ngan aya nu istimewa bagi jelema nu sok puasa di bulan Ramadan. Nah, aya babur rayyan memehna di dinya disadiakeun minuman heula. Ketika orang asup ka surga geus ngararinum, geus teu hayang nginum naon. Dahaga saeutik-saeutik. Masyaallah gagah jasa bulan Ramadan. Bahkan lain sakadar sakitu. Sapoe-sapoena 100.000 jelema nu dimerdekakeun, dibebaskeun tina neraka. Penghormatan terhadap bulan Ramadan 100.000 manusia per hari keluar di neraka anu mestina disiksa ya menang dispensasi ti Gusti Allah Subhanahu wa taala manehanana bisa dikasorgakeun bebas di neraka ya Allah mentak gelain lalagaan ya Allah bae ngahampura sakabeh dosa urang ku agungna bulan Ramadan maknya urang ndek dibawa dosa urang ka bulan Ramadan rugi amat. Allah bae Allah nu boga langit bumi ngahampura ka dosa urang kunaon atuh gara-gara urang teu jadi bebesanan bae teu ngomong. Teu jadi doang bebesanan atawa tadina urang bobogan jeung itu ebek di kawin ku batur eta urang datang ka kuari jeung kawitna tolol tante. Ulah kitu atawa dek menang keuntungan tadina partner bisnis urang teh jeung itu akhirnya terjadi orang teh partner bisnis terjadi dagangna itu keuntungannya gede orang tinggalin bendu orang nanaonan jaka BG geus diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mentak budaya Jakarta mah budaya Jakarta ieu asal dek Ramadan be minta hampura ka indung ka bapa minta hampura ka dulur minta hampura ka tetangga minta hampura ka sesama. Ia adalah budaya Jakarta tah ieu maksudna Allah bae ngahampura ieu urang geus silih hampurakeun tah kitulah mentak wayahna nya komo nu boga pamajikan dua mah nya boga pamajikan dua mah wayahna aduh kaji gitu kumaha Kuwi geus bingung bae aing minta hampura ka mana nu kolot jeung nu ngaret perepeh jasa. Masya Allah. Nih, cek tadi gesah jelema nu puasa imanan, percaya. Artinya percaya tasdik, lemah luar biasa karena Allah siap diperintah ku Gusti Allah. Puasa teh siap jasa
Nemah jasa ridho jasa diparentah puasa ku Gusti Allah. Geus teh pokona mah eueuh dosaan eta jelema. Asal siap nemah. Urang mah lain kadang-kadang lamun diperintah ku komandan menemah jasa tapi diperintah ku Allah mah waduh nyungkelit bae. Polisi, tamtama, prajurit dititah ku komandan siap dan. Saya lakukan perintah dan. Abri kitu kene. Dititah ku komandan siap dan. Kita puasa. Tidak siap loh. Waduh eta lamun dititah ku komandan mah dititah ku bupati bae bawahanana siap Bapak saya laksanakan. Dititah ku gubernur siap. Awewe gubernurna lalaki kiai nu dibere duitna siap. Arolonya sapan. Siap. Teh diparentah ku jelema mah siap dan. Tapi diparentah ku Allah sakitu make baret beureum di dieu. Di dieu lagi bintang lagi geus lain 5 de 7 di dieu. Tidak ku Allah lantas siap ya. Kita ulah korupsi henteu, tapi ku komandan mah siap dan. Masya Allah. Eta mah deres pimpinan-pimpinan. Ieu mah aya hiji lalaki nyandung di ngora bae kanu kolot jarang cari orang bojong. Hiji waktu bulan puasanya kanu kolot lah ingat dicarekan dari naon datang kanu kolot. Ka dieu mohon. Sabaraha eta balik? Oh, sakumaha ditanya ku dan Ramil. Berapa dia balik? Ya dihitung bae. Nih hitung bae. Di mana bae gua, Ri? Itu jadi mana di itu. Ada tengah bulan itu baliknya. Itu baru naik ke hitung mah. Ya kan ke kamar. Ya nah, kamar. Di kamarnya na bubuka. Nu kolotnya udah bubuka. Ayo, cari bareng. Hi, barieu bulan puasa. Bulan puasa dia itu lo balik. Terus, sekalian kesempatan. Kumaha teh cakna siap dan. Atau kira-kira dititah kudu kolot sieuneun jasa siap dan keneh bae. Kabeh ge siap bae tapi dititah ku Allah kadang-kadang beuteungna dayut, kumisna mablang, jenggotna tempong, neangan warteg nu teu kadeulean suku. Masya Allah. Coba deuleu ku urang aya budak leutik umurna kakarak 8-9 tahun aya nu kuateun puasa nu 10 tahun kuateun puasa nya teh dilatih teh ku indungna nu 11 tu 12 tahun mah geus pogoh loba jasa tama SD ieu nu kakarak kelas 3 kelas 4 diajar puasa kuat teh kunaon nu gendut teu puasa. Di pasar Kemis eueuh kitu teh eueuh tama dina ayana ge tama kiriman ti Cikupa tama. Eta ya Allah mun dipikir ke urang ibadah teh kos kitu. Kapten tinggal kapten tapi loba nu teu puasa, jenderal tinggal jenderal tapi loba nu teu puasa, prajurit tinggal prajurit tapi teu puasa. Ketika dititah ku komandan nama siap dan kabeh ge. Eta bae tah Ki Haji titah kuno kolot siap dan. Tapi titah puasa mah keulah. Masya Allah. Iyalah lamun teu imanan wah isaban mal karasa gedena Ramadan. Tuh jadi lawanan Ramadan teh lain lalagaan bahkan ditambahan deui la khulufu fam-shaim atyab indallah min rihil miski. Bauna ambe sungut jelema nu puasa leuwih seuit tibatan ambekna minyak misik. Masya Allah. Coba ke bulan puasa ambean sungutna bandingkeun jeung minyak misik. Coba ke ieu ka Kangjeng Nabi. Barang diambean jah henteu. Jadi mah bau kadal. Paringanan Allah indallahan atyab wa indallah leuwih bagus teh munggu Allah. Min rihil miski ibatan ambu minyak misik ieu seungit malaikat ge ngadeukeutan jalma nu puasa. Seungit jasa cek malaikat. Masya Allah bisa komunikasi manusia jeung malaikat model para rasul, model para nabi, model para wali-wali Allah subhanahu
wa ta'ala. Kuari bakti jahun kawali Allah padahal dina Al-Quran aya ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum ya PKS bagus dipercayain kawali Allah. Wahabi itu dipercayain kawali Allah. Nyana mah nyana nyarekanan ka Imam Syafi'i waliullah. Ka Syekh Abdul Qadir waliullah. Kege nyana ye bakalna ye ngusuk panyarekan nyana. Emang kumaha di Indonesia malain lalagaan lantaran anu ngembangkeun agama di Indonesia para wali Allah sementara kuari loba kelompok-kelompok anti wali Allah ngusruk sia di tabakar eta ke dia. Ih, lalawora emang kumaha gitu wali. Tepuguh tekaruh kuburan di mana karangarana di Tanjung Priuk terjadi seperti tadi Cikini eta mun lain wali Allah moal bisa yang loba-loba di Indonesia jenah iki kuaripan di dia ngaji ieu lain jelema kabeh setan sawareh mah ieu teh aya jin di dieu ge termasuk wali Allah subhanahu wa ta'ala anu jelas yakin wali nikah mah aya jasa ieu tuh la khulufu famusaim atyabu indallah min rihil mis ya Allah lisaini farhatan bagi jelema nu puasa bakal boga kabungahan dua hiji farhatun hina yuftiru waktu buka pohara jasa bungahna wa farhatun hina yalqarbah kedua kali kabungahan jaga di akhirat ketika orang dipanggil ku Gusti Allah subhanahu nikmat jasa kaparangi urang jeung Gusti Allah panggil ke Junaid dikupa maju abdi Pak abdi Gusti Junaid mohon malaikat manggil coba buku nened iya abdi buku barat tahun hirup ned lalu bawa omong ayat tulisan nabi dinya cek pan tenang amat net atuh kula mah salat biasa puasa biasa dimana imanet kupa azo kapuri citra ente pernah tadi ngan ngutus doang palingnya amprok jarapi ieu mah puasana maju bisa digali langsung ke mah kaku nuku urang kuari di ibadahan Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah kuabe nuku urang kuari disebut-sebut Allahu Akbar sami Allah at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah tabangsa lillah Allah nah jaieu warenganan Gusti Allah engke bae teu bisa kuari moal bisa itulah kagagahan bulan Ramadan nu jelasna dek mawa urang dibawa kana kasalametan yakni dimualkeun asup ka neraka rek diasupkeun ka sorga gagah jasa ieu bulan Ramadan sambut bulan Ramadan lantaran gagah jasa agung jasa jeung mulya jasa mudah-mudahan urang kabeh diberi panjang umur bisa datang ke bulan Ramadan sehingga orang bisa ngalaksanakan puasa di bulan Ramadan intinya orang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala di bulan-bulan tertentu boga katangtuan nu wali istimewa di bulan Ramadan teh katangtuanana unzilat suhuf Ibrahim fi awali lailatin min syahri Ramadan awal bulan Ramadan turun buku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam unzilat at-tauratu li sittin mabaina min Ramadan Taurat diturunkan di bulan Ramadan tanggal 7 setelah genep 7 berarti wa unzilal injil diturunkan kitab Injil salasa asyarata mabaina min Ramadan tanggal 14 bulan Ramadan wa unzila zabur di samana asyarata khalat tanggal 19 Ramadan wa unzila al-furqan di arba'ina usrin khalat min Ramadan an mu'tamadna ayanan Al-Quranul Karim diturunkan tanggal 25 bulan Ramadan
diitilafkeun antara 25 jeung 27 nu mutabadna tetap tanggal 25 bulan Ramadan. Jadi luar biasa bulan Ramadan. Urang teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi jeung teu pernah babarengan jeung Kangjeng Nabi, tapi pidato Kangjeng Nabi ketika diinstruksikan puasa bulan Ramadan ditulis ku para sahabat, ditulis ku para ulama, di Bukhari aya, di Muslim aya, jeung di hadis-hadis lain ge aya. Nah ieulah urang ngadengekeun pidato Kangjeng Nabi, ceramah Kangjeng Nabi ketika Kangjeng Nabi diinstruksikan puasa tahun kedua Hijriah. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Kangjeng Nabi langsung pidato, iya pidatona. Ya ayuhan nas qad azallakum syahrun azimun syahrun mubarakun fihi lailatul khairun min alfi syahr. Ja'alallahu siyamahu fariidatan wa qiyamal lailihi tatawan. Man taqarraba fihi bi khiswatin min al-khair kana kaman adda fariidatan fi maswah. Wa man adda fihi fariidatan kana kaman adda 70 fariidatan fi maswah. Wa huwa syahrus sabri was sabru thawabuhu ajannah wa syahrul muwasat wa syahrun ziyadati fil rizq. Man fattara fihi sha'iman kana maghfiratan li dhunubihi wa iskum raqabatin minan nar wa kana lahu nifu ajrihi min ghairi ayyam qasam min ajrihi syai'un. Kayak ceramah Kangjeng Nabi. Sahabat mah barang diceramahkeun talar kabeh. Coba kuan. Ieu mantak aya tekna ge ceramah na teh katalar ku sahabat, langsung ditulis. Mantak bisa didengekeun ku urang. Ku ari nu ngaji mungkin 1000, 10.000, 20.000, mun ditanya saurang saha nu talar, balik kabeh asana. Aji nyana malik deui ka kiaina. Coba kiai talar kan teu? Henteu. Jauh omoain jangan. Gitu urang mah kiaiana bae. Ngan engke cek nu mawa HP di imah waing dia. Kayak kepanggih kayak di imah. Jadi kuari mah mementingkeun elektronik batan otak. Entak dek ngalawan ka Imam Syafi'i kumaha? Da Imam Syafi'i mah asal ngadengi teu pernah poho. Asal ngadengi kabladina teu pernah poho Imam Syafi'i mah. Di dieu teh di dieu pulpennya mah teh percis kos tukang bas. Tukang bas mah diceuli teh naon? Hah? Patlot. Ai Imam Syafi'i mah di dieu teh pulpen paranti nulis asal ngadenge ngaji setet, asal ngadenge ngaji setet. Urang mah deuk kumaha setetna, jatuh panuduk 2 piring tunduk. Buku digantungkeun bae kan di Imam Syafi'i. Tah kuari aya anu endek ngalawan ka Imam Syafi'i, cabok. Cabok jelema tolol takabur teu gede hulu teu kopiahna ge pasti nomor 55 teu jelema. Soal mati teu pernah maca biografi nomeureun ka Imam Syafi'i. Ya, jelema atak keneh sama pasti. Teu kudu ngalawan Imam Syafi'i, aing lawan ku sia. Asal lobaan. Ceramah Kangjeng Nabi puara jasa ngegedor hati sanubari. Ya ayuhan nas wahai manusia. Baheula makan ngan di Madinah doang tahun kedua Hijriah. Tapi kuari kan kadenge ku urang Cikupa. Nu ngaji mah jeung nu teu nundutan. Kadenge kan naon ni. Pan angel amat cenah. Ngaja aing. Aduh. Qad azallakum syahrun azimun. Geus niuhan ka maneh kabehan bulan anu agung. Urang teh geus diiuhan ku bulan anu agung. Lamun urang aya iiuh boro-boro iiuh tenda nu gede, boro-boro iiuh hotel, boro-boro iiuh istana, sangkilang payung bae ge cepet panas ngeunaheun komo aya si doi di. Wah. Ini buat iya doi itu naon emang nyawa gitu nyawa. Bis datang syahrul azimun qad azallakum syahrul mubarakun bulan anu pinuh ku kabarakahan
di mana kabarokahanana teh fihi lailatul khairun min alfi syahr. Dina bulan Ramadan teh aya hiji peuting nu leuwih bagus tibatan 1000 bulan. Ya Allah. Emang kumaha mimitina ieu 1000 bulan kieu? Zikra li Rasulillah dicaritakeun ka Kanjeng Rasul rajulun min Bani Israil hamalas silah. Baheula di Bani Israil aya hiji lalaki mamawa senjata ala atikih di pundakna fisabilillah ngagungkeun agama Allah. Pokona 1000 tahunnya na mawa senjata neangan ridho Allah teu meunang aya munkarat asal aya munkarat epas asal aya nu main gaples epas aya nu main catur buabat ku cenah aya anu main kartu buabat cenah aya nu korupsi bagi dua. Jakarta tamah kos kitu mah. Henteu ieu mah henteu. Bawat ku nyana. Ieu lamun Nazarudin hirupna di zaman ieu ya. Anggeus jadi lembu ujianna. Tah sakaran Nazarudin tadi. Tah dayus. Tah deui. Bangun baturna sia nyarah kabeh. Aduh, Masya Allah. Indonesia barang reformasi jadi kieu. Isin aing mah memengkedasina ge. Tambah leleb ge ieu Masya Allah. Mudah-mudahan ku gagahna bulan Ramadan para pejabat bisa jadi tararobat. Mudah amat amina. Bangun enyaan teh gregetna gitu. Sakali deui mudah-mudahan ku aya bulan Ramadan pejabat-pejabat tararobat. Ya Allah mun kadengin ku nyana teh mah. Kadengin nyungkun tanaon cenah. Ramadan gagah jasa setan bagi dirantai, mudah-mudahan pejabat ge. Aduh, ya Allah. Makaring loba sia ye pejabat nu ngaji di dieu. Lain lalagan loba cek aing loba-loba. Ngan moal salaman keng gesanana. Geus tetep aing ngampura kanyeuna ge. Aduh, tadi ge kadele cepak lain deui. Lain cepak putih oh iya pasti beungeutna lain deui cingeusna ge jeung atuh bajuna ge beda pan kadeleuna lain cara sia kalalotor gitu bajuna atuh da balik teh heula atuh pejabat ulah tenang moal naon bos aku mah budak leutik ye urang seseh diri urang melalui khutbah Kangjeng Nabi. Urang teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi, teu pernah ngadengekeun langsung ceramah Kangjeng Nabi, tapi tek ceramahna aya urang bacakeun. Ya ayuhan nas wahai manusia, qad azallakum syahrul azimun, syahrul mubarakun fihi lailatul khairun min alfi syahr. Baheula didongengkeun ka Kangjeng Nabi, aya hiji budak ngora lalaki mawa senjata 1000 tahun sabilillah nyana. Terus-terusan teu meunang aya munkarat. Wah, Kangjeng Nabi pohara amat wajib Rasulullah lidzalik. Pohara amat Kangjeng Rasul teh himmah nasabilillah. Hayang amat umat kaula teh ya. Ya, hayang kos kitu tah. Hayang garagah negakeun agama. Hayang garagah sabilillahna. Hayang garagah amar ma'ruf nahi munkar mun umat Islam garagah amar ma'ruf nahi munkar moal aya gereja di urang. Moal aya komo lamun mui na gagah ieu kan karena pelentak-pelentutna mui anu tiheula tanda tangan teh mui tiheula tanda tangan teh anu ku urang disogok nu ku urang dipilih bupati mun nyana teh tanda tangan henteu apa cekna demokrasi pan mayoritas teh Islam di Tangerang mah pan Kristen hiji-hiji acan kok atuh aya datang nyana aya. Nah iya mantap ulah salah milih pejabat tak kudu dah milih pejabat nu anti Kristen, anti Yahudi. Tah nu kudu mah pas kitu. Moal aya cenah kieu minimal nu rada deres we atuh ka agamana ulah ngantep teuing. Jeung moal aya keur mah di negara urang mah demokrasi lain negara Islam hese dek negakeun agama teh. Hese atuh minimal nu kadeleuna kopehna mancrit we atuh. Misal kadel kopehna mancrit we wah ieu kori berarti serang ya kajen kumaha. Teh cerita Kangjeng Nabi teh berharap amat bu hebat amat eta sih budak ngora amar ma'ruf nahi munkar sabilillah teureun 1000 tahun mana ting hebat memang hebat
tidinyalah wa tamanna li ummatihi ngarep-ngarep Kangjeng Nabi di jero hatena ka umatna hayang amat umat kula kos eta lalaki mun aya nu berjuang seperti kitu sadesa 5 bae asana mun di desa 5 nu kos kitu asana hulu saha hulu kepala desa siapa kitu sana. Iya mapan geus suara amar ma'ruf nahi munkar unggal lembur teh geus geus teuanian nyaritakeun bahwa minuman haram, teuanian nyaritakeun zina haram, teuanian nyaritakeun kredit haram, tarolah nu nyaritakeun mah meureun aya keneh nu bertindak mah eueuh. Ngomong tinggal ngomong mabok haram, ternyata di sisi imah nu ngomong ge ngabuadeg nu mabok. Zina haram, anak zina ambalaya. Meureun 5-10 tahun mah kahareupna mah meureun moal aya anak jelema ka ditu anak zina malulu naudzubillah min. Karena naon? Eueuh anu amr ma'ruf nahi munkar. Eueuh anu amr ma'ruf nahi munkar ngan saukur ngomong deureus aya keneh ngomong we di taun sakieu deureus kiai-kiai darekeun keneh ngomong ka ditu mah meureun lantaran dikondisikeun kita ditangkap-tangkap ngomong tangkap geus ngomong. Sakumaha kotok jago bae meureun jeung kotok biang. Kotor. Seuris ya naon emang gitu. Kotok aing mah. Eta. Ya Allah ya Rabbi wa tamanna li ummatihi Kangjeng Nabi ngarep-ngarep pakola cek Kangjeng Nabi ya Rabbi. Gusti Pangeran Nabi ja'alta ummati afsarul umam a'maron wa aghlaha a'malan. Gusti abdi mah hayang tinggal hayang cara anak muda di Bani Israel baheula dibere umurna panjang 1000 tahun mamawa senjata berjuang negakkeun agama Gusti ngaluhurkeun agama Gusti. Kabita amat Gusti cuman Gusti ngajadikeun umat abdi mah umat kaula mah aksaral umam pendek umurna wa aqlaha amalan jeung pagaweanna saeutik atuh moal bisa cara eta mah Gusti kabita tinggal kabita abdi mah hayang salamet tobat abdi sadayana kabita ngadenge perjuangan modal eta kumaha fa'atahullahu tabaraka wa ta'ala lailatul qadri cak Gusti Allah Muhammad mun hayang akur jeung jelema nu berjuang di Bani Israil baheula 1000 tahun mau senjata ilai kalimatillah amr ma'ruf nahi munkar umat maneh mah teu kudu kikituan dibere ku di bulan Ramadan Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Pokona mah asal di bulan Ramadan urang di tanggal 20 ka ditu ulah sare sanajan teu kadeuleu ku mata urang teu karasa ku urang Lailatul Qadar mah pan tetep aya asal tanggal 20 ulah hese ka dituna. Eta teh khairun min alfi syahr petigan Lailatul Qadar mah inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il ilah lailatul qadar. Insyaallah ieu ngadongengkeun ulah jauh-jauh almarhum abah kula cek abah teh abah manggihan lailatul deuk maot teh dongeng ka kula 3 kali salila hirup 3 kali manggihan lailatul qadar teh. Iji ke waktu masantren di masantren kene geus manggihan Lailatul Qadar pan urang mah masantren teh manggihan teh rang budak dongeng Lailatul Qadar dongeng Lailatul Qadar aduh ya Allah ya kumaha eta di pondok cenah keur teu penting-penting terus tahajud salat blah asa di mana eueuh ieu teh luhur teh eueuh tah luhur tapi teu kebal plek oh Lailatul Qadar kahiji nomor kadua geus diimah di dieu ketika penting gitu penting Lailatul Qadar mah beurang sing hade ya aduh saya orang ciku paing manggihan Lailatul Qadar jam 12 beurang wah tah aku budak kudu bakal grogol ieu budak ngarep Lailatul Qadar. Nomor kedua geus diimah di dieu tanggal 27 Ramadan tahun nama teu dibejakeun netalah manggihan mimitina angin tiis
bisa luar biasa. Manggihan awalna cahaya-cahaya sarua ke nomor katilu. Tahun 2 tahun derek maut bulan Ramadan, ieu ngala wudu, pas ngala wudu jempol hurung. Jempol hurung. Kikitu hurung bae di kamar teh, di kamar cai teh hurung jempol, suku nu katuh teh hurung. Dikenyet-kenyetkeun kaget teh pan hurung terus bae. Terus ditutupan besi kadeulean lantaran keur mah di dapur di dieu tah kamarna ditutupan make handuk. Terus lempang ke kamar dibuka deui buak cahaya terus. Terus bae teu kadeuleu halang teu kadeuleu naon ku cahaya jempol suku awalna ti jempol. Nah, inget Ramadan terus. Gitulah cerita almarhum salila hirup di dongengkeun sateuy geus aya. Mudah-mudahan dihampura dosana. Mudah-mudahan dilegakeun kuburanana, janten di kuburanana urang bisa bebarengan jeung anjeunna jagat di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah Gusti Allah mereka Kangjeng Nabi ialah Lailatul Qadri. Ngucap Gusti Allah Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lebih bagus tibatan 1000 bulan. Tinggal urang wari ngintip Lailatul Qadar. Mudah-mudahan urang kabehan bisa menang Lailatul Qadar. Walaupun teu kadeuleu ku urang, tapi urang bisa kitu aya hirup udang di maleman Lailatul Qadar. Seterusnya ceramah Kangjeng Nabi. Ja'alallahu syiyamahu fardatan. Allah ngajadikeun puasa Ramadan sebagai puasa fardu. Wa qiyamal lailihi tatawu'an. Allah ngajadikeun salat tarawihna sebagai salat sunnah. Man taqarraba fihi bi khuslatin minal khair kana kaman adda fardatan fi maswah. Sajelema nu dumadeus ka Gusti Allah di bulan Ramadan ku hiji kabagusan eta sarua jeung ngalaksanakeun fardu di bulan saja. Urang ngalaksanakeun puasa ngalaksanakeun salat sunnah di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun fardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun sedekah di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun fardu sedekah di luar bulan Ramadan. Ku gede-gedena bulan Ramadan. Deuk teu bungah kumaha kuan. Lantaran Kangjeng Nabi ceramah man taqarraba fi bi khuslatin minal khair kana kaman ada fardatan fi maswa. Ngalaksanakeun kabagusan di bulan Ramadan eta teh seakan-akan fardu mun di luar bulan Ramadan mah ku gede-gedena ganjaran. Wa man ada fi fardatan sahajelema nu ngalaksanakeun kafarduan di bulan Ramadan kana kaman ada sabaina fardatan fi maswa. Sarua jeung ngalaksanakeun fardu 70 kalian. Urang puasa di bulan Ramadan, sarua jeung 70 fardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun salat di bulan Ramadan fardu ye. Misalnya zuhur, sarua jeung 70 kalian di luar bulan Ramadan. Iyalah keistimewaan agungna jeung gagahna bulan Ramadan anu diceramahkeun ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syahrus sabri bulan Ramadan teh sahar sabar bulan sabar sedengkeun wa sabru thawabuhu al-jannah sabar eta ganjaranana surga. Bulan sabar teh sabar kumaha? Urang puasa isuk-isuk datang ka sore teu dahar mun teu sabar moal bisa. Dahareun aya inuman aya tapi urang henteu ditanya kunaon teu dahar? Yen ka Allah. Kunaon teu nginum? Yen ka Allah. Panganten anyar pemajikan aya teu make calana mangkani. Kunaon teu ditumpakan? Yen ka Allah. Beres panganten anyar onang ieu mah biasa nu nyandung mapan kitu Bang. Dipaksa kuno kolot. Ayo, siap dan mana. Tetep yen ka Allah ih. Ya. Kebal kan ya. Bulan terbalik-balik. Ayo,
ajan Ramadan ya bisa yang ke Allah yang ke Allah ulah cara orang doyong pun kiai nyawan jelema nyandung didoyong digembor aya datang ka nu kolot beurang bulan Ramadan ditumpakan metol Masya Allah siap dan kene wae iya bulan sabar wa sabru fawaduhu ajannat sabar ganjaranna adalah surga wa syahrul muasad wa syahrul muzadu rizki jeung bulan ditambah-tambah rizki ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala lain lalagaan bulan Ramadan mana deui man fattara fihi shaiman kana magfiratan li dzunubihi saha jelema anu mere pangbukaan kanu puasa jelema mere pambukaan ka jelema nu puasa kana magfiratan li dzunubihi eta beberean jang buka puasa sarua jeung hampura dosa. Magfirah teh luar biasa lobana lain lalang mantap kabita jasa. Sahabat teh kabita jasa ya Rasulullah atuh kami ge hayang beberean teh kami pantu boga. Teh Kangjeng Nabi walau bisiki tamratin. Ku gede-gedena ganjaran mere pangbukaan eta mun hayang-hayang amat mah ieu ganjaran lain lalagaan ganjaran mapiro ieu li dzunubi ta eta teh mere sebun urang boga korma dua beulahkeun sabelah jang batur nu teu bogaeun sabelah jang maneh mun boga dua siring hiji mun boga 5 siring 2,5 lamun urang boga 1 kilo siring 1/2 kilo ieu mah loba jasa bogana beulikeun Masya Allah, ini merek pangbukaan teh ya, lain letik-letik ganjaran. Aduh, orang mah diomong gitu teh, dah diomong gitu, asana loba nu mere ya kuat. Jadi pikiran teh lain hayang mere tolol, emang ngeres kabagi mah. Pikiran teh kudu lah hayang mere, ayo mah lain asana ya, loba nu mere ya. Bangsa Kiai Golkar memang tarolol. Ulah gitu kudu udah aing ieu biar usaha aing hayang ngere Masya Allah kitulah jeung deui di samping kana magfiratan li dzunubihi wa isqaraqabatin minan nar jeung ngamerdekakeun raqabah tina neraka jadi pembebasan neraka urang mere sedekah mere pangbukaan kanu puasa Ramadan di samping diampura dosa dibebaskeun deui tina neraka alhamdulillahirabbil jeung deui kaistimewaana wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi ayyin qasam min ajrihi syai'un dibere ganjaran sakumaha ganjaran nu puasa urang lamun mere kadaharan mun mere pembukaan kanu puasa urang dibere ganjaran sakumaha puasana nu dibere ku urang bari teu dikurangan ganjarannya na. Wah, itu manggis dobel nage dombel dada ikut. Kalkulator hese ngitung na kalkulator teh. Urang mah pakai kalkulator teh pakai ngitung kieu sih urang mah. Lamun urang minjem 100 juta, berarti bungana sabaraha kana? Teuris jam bunga bejakeun. Ayo geran. 100 juta sabaraha bungana? Mun ngitung kos kitu mah bisa. Tah, hitung kurang mun ayeuna saurang ku aing dibere, mun duaan ku aing dibere, lamun aya santri 500 dibere, mun 1000 ku aing dibere, fakir miskin ku aing. Geus luar biasa mantap lamun aya jelema barahan jasa di bulan Ramadan, maot moal ngambe-ngambe acan kana kitu silalatu neraka ngambe ge moal. Geus langsung surga bae geus mah. Eta lah keistimewaan bulan Ramadan. Ya, iyalah ceramah Kangjeng Nabi anu pohara. Mantap qalu ya Rasulullah laisa kullu najidu ma naftiru shaim kami tantu boga. Jang mere pangbukaan qala Rasulullah te Kangjeng Rasulullah yang telah wa zat. Anfattara shaiman ala tamratin surbatin main bazaqatil labanin wa huwa syahrun awal rahmatun wa awsatuhu mutratun wa akhiru aitqun minan nar. Sabogana bae boga baju bikin baju boga kitu hiji korma bikin hiji korma boga salegut cai bikin salegut cai bogangan saukur saserat sudah bikin ieu mah lain lalagaan ulah datang ka teu sedekah di bulan Ramadan lantaran keur diperhatikeun jasa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak mudah-mudahan urang kabeh dibere milik ku Gusti Allah
diberi rezeki ku Gusti Allah sehingga yang di bulan Ramadan bisa sedekah, bisa aya di ridha Allah Subhanahu wa taala, aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala.